Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap subscribe, like, komen sareng share YouTube Incu Abah Kreator, hatur nuhun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wa yahdimuna jeung Raden itu manusia kabeh. Jeung Raden jalma-jalma ahli ka itu rajul. Ngaladen ka si lalaki anu nyahoan. Zaman nu sakitu lilana leungit bisa nyebutkeun, leungiteun oge bisa nyebut. Tuh. Naon anu kakeder manusia tah bisa ngabejakeun. Ah ieu mah aya leuwihna. Mun santri ge bisa kitu santri kolot eta aya leuwihna. Matak nu alus mah santri teh baralikna nyahun. Kana anu teu nyahun batur teh. Noyok teh ngajengkang gitu. Leungiteun bisa nyebut gitu tuh. Tah eta teh ilmu-ilmu ayeuna anu diaraji ku jalma-jalma neangan dah jeung riasa. Kahidmatil ulama saperti ngahidmah ka pirang ulama. Cara ngahidmah ka ulama we. Alil wali eta ngahidmah ka wali. Wa haula ya sakabeh nu kabeh eta hijbu syaitani balad setan. Tah eta teh balad setan. Setan teh di made poe Kemis kaciban teh geus pinuh di madrasah gitu. Tuh. Si iblis teh geus mewek, aing mah susah datang Jumat di Bantar teh. Cek iblis teh, Pak entong susahkeun kumaha cek kuring we cang teh. Tuh madak jalma-jalma teh nu dareukeut tong sina hadir kana pangajian atau paling hadir mah HP atuh teh datang ka ditu teh tengah gilir we ngajina teh matak aya nu intisab kana kalakuan zaman nu kitu jin mah ngarajina teh lain yang hareup ge nya ngigir tara nuturkeun kana nu disanghareupan. Tah ilmu kajinana kitu. Kahidmatil ulama saperti ngahidmah para ulama. Abil wali eta ngahidmah ka para wali. Wa haulai sakanu kabeh teh hijbu syaitani balad setan. Tuh. Aku setan dibejaan. Nu sabaraha taun leungitna dibejaan kuring nyaho. Ku si anu dipalingna dibejakeun kitu teh. Pinaon teh fil haqiqatina hakikatna dina sajatina mah teh eta balad setan jadi loba balad setan teh seuri eta cek setan tah kenyaritakeun politik aing nya pangkeuheuleuna ka pribados rabongan politik mana sok dibejakeun dihaja sina loba nu milu ka aing nya kusia dibejakeun. Wal muki, ari anu tiba jarin tak berjalan piar di Jawa di tanah Jawa. Tah lobana anu jadi balad setan teh di tanah Jawa. Tah mah ti urang Jawa heula teh ditu. Urang Jawa heula nu mawa ilmuna teh kadege nu katiban ilmu kajawaan kitu. Di tanah Jawa cenah teh. Tah kejadian kitu teh atoheun min zaman awal dina zaman awal zaman baheula gitu ari ayeuna mah komo zaman baheula kitu tah aki-aki ge pindah di Pakabogona ka Pakbonan ngarajaus ti batur ngarajek batur tah anu bener-bener mah aki ieu nu pindah tina zaman umum tah eta anu nyaan mah isingan dina agamana matak akina ngaji karena supaya dipercaya ku batur leungiteun naon teh leungiteun
Di naon leungiteunana di Salasa itu. Gari papayahan acara kadat nasabala manggabatana. Pada jaya pisang pungel. Tuh, si Aki teh ngitungna pisang pungel. Ari pisang pungel teh cau di mana geus diala buahna kaluhur tara pucukan kahanap tara akaran. Jadi moal untung eta tukang dagang rugi paingan itu. Atuh ya di silaing di naon modal teh direbo, ai bojo di naon di Salasa tuh. Mun amek sok eleh silaingnya. Ari budak sabaraha 3 sanggup pipisahan teu. Ampun lamun pisahan batur sanudaikeun deui ka dewek loba budakna bari teu boga naon-naon mah. Oh cenah ari kitu mah ditumal atunya cenah. Tuh tah teh. Tuh. Tah jaba beas beureum teh itu hayam bodas. Tapi ari eueuh mah beas beureumkeun wae nu bodas oge. Hayam hideungkeun bae. Tuh. Pinter eta teh. Aki pinter gitu. Jalma nu datang teh kadeo gitu tah. Nya sakitu ge untung aki-aki mah. Fi akhiri firqatnya arba'ata asyara. Dina akhir golongan 14. Tahun 14. 14. Fi akhir kuruni arba'ata asyara. Dina akhir kurun 14. Adi ieu mah geus leuwih tina 14. Cacagna akhir kurun 14 yang geus kitu patot eta. Barato keneh angot ayeuna mah dina akhir kurun. Geus ayeuna mah tahun 1440 tah. Wa al-topu jeung anu lemes. Nu leuwih lemes min tibatan itu rajul. Tibatan lalaki anu kitu. Mah eta kajadian. Waku anu tiba ieu mah tan tiba perkara teh fi ulama ijaman dina ulama zaman aladina jalma-jalma anu jalma-jalma yahdimuna ya ta'alama nu belajar ibaladina anu diajar jalma-jalma teh keur di pondokna teh hikmatan kana ilmu hikmat paruasa nyen kemis itu tuh aya hitungan ayeuna menang dunia tah puasa menang dunia jadi nu puasa ge aya nu hayang menang dunia ngabogaan hadam. Tah hadamna teh suka nyokotan duit batur. Padahal tukang dagang teh sok leungit duit we. Atuh aya nu hadamna teh tukang malingan duit batur. Tuh. Jadi manehan teh jari guru bangsat. Tah anu sok ngabangsatan teh eta tah hayam manehanana. Untung anu pohara meunang meuli hadamna ge ti nini kitu. Gede meulina mah damana gayang untung lagi. Kahikmatin seperti ilmu hikmat. Wayak suruna jeung loba. Wayukasiruna ngalobakeun jalma teh asoma kana puasa. Tah ngalobakeun kana puasa. Komo dina tanggal 8 bulan haji wukuf di Arafah. Batur keur wukuf di Arafah, urang mah di Cibantar cenah. Ngan di tas wukuf di Arafah isuk lebaran. Henteu ieu mah isuk deui lebaranana mah teh. Ngising ayeuna wukuf oge. Da hayangna kitu, da keur hayang kitu ayeuna.
Wah riado teh jeung riado. Wiridan biasa. Ayu kasiruna ngalobakeun. Itu si abdi teh arda kana pirang-pirang wirid ngalobakeun kana wirid. Wal azkar jeung pirang-pirang zikir. Wa doa jeung pirang-pirang doa jeung ngalobakeun doa-doa. Malah neangan doa anu khusus hayang supaya babari usaha. Hayang doa anu tereh menang duit loba. Sabab kuring boga hutang gede. Hampir rata-rata hayang neangan babari usaha ke mayar hutang ini. Padahal mah hayang ulah ripuh mah tong nganyuk we. Anu nganyuk mah kudu mayar atuh. Tong nganyuk. Mina doa itina ngadoa. Wal hijbi nabawi jeung tina hijib nabawi. Wa nafi jeung bangsa hijib nabawi. Hirju jeung tina hirjul yaman. Wal asmaul husna jeung asmaul husna. Eta teh ngara supaya ayeuna babari usaha. Terus naon teh? Sumaya ji'u wallahu a'lam bishawab. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallam salli ala Muhammad ya Rabbi Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasi. Mangga kanu bade ngiring ka Ciawi daftar ka Ujang supados persediaan kendaraanana kantenan. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi balighul wasi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi